A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyyi Mustafa sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti ajmain. Ila jami'il anbiya musani jami'i sahabati Rasulillah ajmain jami'il auliya min masyariqi ila magharibi khususan sultan auliya bi adam kutubil alam bismillahirrahmanirrahim. Qaddasallahu sirra wa sayyidi Syekh Muhammad Nabi Bandani Masjid Salim Saudara Mila Rabbina Matina Ikhwanina Atina Azwajina Uladina Talamil Syaulillahi Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli amin. Bismillahirrahmanirrahim. Buka kitabnya. Al-auratu. Tanya. Ari pirang-pirang orat eta arbaun opat. Coba bangunan heng. Auratul rajuli ari oratna lalaki mutlaqun barina mutlaq. Wal amati jeung oratna amat jeung ari oratna amat. Wal amati jeung ari oratna amat. Bisolati dina keur salat ma eta perkara baina surati anu tetap ieu mah antara bujal warukbati sareng tuur wa auratul hurrati sareng ari auratna awewe merdeka bisolati dina keur salat jami'u badaniha eta sakabeh badana yasih hurrah ma siwa waji anu salian tirarai ma ta'allati si mausul ma siwa waji anu salian tirarai wa kaffaini sareng dampal lengan dua wa kaffaini sareng dampal lengan dua. So bismillahirrahmanirrahim. Tambihun akharu ari ieu eta pangeling-eling nu sejen. Kamari pangeling-eling nu kahiji nyaeta tambih nu kahiji nyaeta nerangkeun hadas kabagi dua. Ayeuna nerangkeun aurat. Al-aurat ari pirang-pirang orat eta arbaun kabagi kana opat. Naon orat teh wahia lugotan an-naqsu. Ieu teh geus can. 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 Eta an-naqsu kadar-kadar kurang. Kali kisah kitu teh nya asa geus nya. Kadar-kadar kurang. Naon kurang teh? Kurang. Ai kurang teh teu sampurna kurang. Kurang. Lah cenah kurang cager saya tam. Geng kurang cager kan teh enaknya. Kurang pinter saya tam. Ada leung mosan tepati teungeunah. Ngan loba disebut kurang cager kan. Berarti naon tah?
on suron wa syai'ul mustaqbah ngaran ora cek lugote nyata perkara anu direken geuleug dianggap geuleug jijik wa sumya miqdarul ladzi sayadhkuru musannif biha likubri duhurihi geuning make dingaranan ukuran-ukuran nu bakal dicaritakeun di karep ukuran-ukuran oratnya pangna dingaranan orat teh sabab goreng dohirna goreng katinggalna asa kurang naon kurang pantes masih kurang teh nya kurang pantes ieu kurang sanajan geulis sakumaha oge nanya wah geulis pisan mane teh nit ka jalan teu make kutang-kutang acan wala kan kurang mungun on nanti nanta on terus watut laku syar'an nganceg sarama ngaran ora teh nyaeta ma yajibu satru fis shalah wa alama dibahasakeun orat menurut cara makana perkara-perkara anu wajib ditutupanana keur salat jeung perkara-perkara anu haram ditingalina wala mayarumun nadru ilai haram ditingalina eta ngaranna orat atawa wajib ditutupan keur salat eta ngaranna orat menurut syara'nya dan diceritakeun di dieu nyaeta orat menurut syara' hiji auratul rajuli aya oratna lalaki salalaki teh nyaeta anu kakilur ka kakilur dinya anu kakidul ka kaler ka kulon ka wetan mamawa naon mamawa endog dua nyaeta ngaranna lalaki ada karya muhakkok nya laki anu dinyatakeun laki nyata laki asli walau kafiron senajan jelma kafir senajan kafir au abdan atau budak bulian hamba saya au sobian atau senajan budak leutik walau ghairu mayyidin senajan teu hidang can hidang budakna teu oratna sakumaha mutlakon berna mutlak di dieu teh tinggal 5 tengahna maksud mutlak teh sawaun fis salat au kharijiha eta mah keur sajaroh salat atawa luareun salat keur salat luareun salat oratna sakumaha ma baina surrati warruk bati antara bujal jeung tur da antara bujal jeung tur oratna sakitu keur salat atawa keur luareun salat lalaki sanajan kafir atau budak bulian atau budak leutik atau anu can hidang oratna antara bujal jeung turungan lakin bin nisbati linazri maharimihi wa mumasilihi tapi ieu teh antara bujal jeung tur teh dinisbatkeun kana ningalina mahram-mahramna eta si lalaki atawa kana paningalna ti bangsa lalaki deui ti anu ngabangsaan ka eta lalaki mata jadi nanta oratna lalaki antara buja jeung tuur teh jang saha ajang mahramna nya lamun di luareun salat ajang mahramna atawa ajang sejenis lalaki deui nanta ajang sejenis lalaki deui adapun surapun ajang kitu paningana awewe anu lain mahram keke balikani mahram lah mahram teh anu haram ditikahna adik kakaknya adek kakak atawa emak lalaki ditingali ku emana ditingali ku adi lalak awewe atau ditingali ku lanceuk awewe atau ku bibina atau ku awewe nanya atau ku ninina ta oratna teh antara bujal jeung tuur tah kitu nya
Atau lalaki tingali ku pepada lalaki de jadi antara buja jeung naon tah jeung tuur we kumaha lamun nisbat ka lain mahram berarti ka ajnabiyat ditingali ku awewe dengan amma auratu bin nisbati linadil ajnabiyah ilaihi fajami'u badanihi atau wajah wa kafaini anapun dinisbatkeun kana paningahna awewe dengan aya dengan teh lain mahram anu halal ditikah jadi halal nikah jeung jeung lalaki eta jeung urang lalaki yeuh kumaha tah bapada ning dengan saincu kade saincu geus asa mahramnya pada naon pada dengan teh kade nya awewe lalaki anu saincu geus asa siga mahram pada mana tah dengan bisa nikah eta uratan sakumaha ratna tesa pajami'u badanihi maka eta sakabeh badananya jadi lalaki ditingali ku awe dengan sarua uratan sakabeh naon sakabeh badan dina pada haram ka ade si awe ulah melongon lalakinya melongon lalakinya atau wajhawa kafaini bahkan jangan beungeutna wungkul atau dampa panangan dua na wungkul ge naon tah haram ditingali ku awe we atuh si lalaki kudu dikurudungnya kudu dikurudung baka matak Imam Nawawi bongan awe talad naon tah dikurudung sabalikna Imam Nawawi dikumaha dibrego kumaha kurudungnya tarulahnya ulah ditemponya eta orat ulah ditempo atuh lalaki kudu ditiung atau kumaha henteu kudu ditiung si awewe wayana ulah nempo walau indah amnil fitnah sanajan nalikana aman tina fitnah li aman tina fitnah teh naon geus dah teh dipikah hayang aki-aki geus pewot namanya geus pewot acanna ada teh kenging ai ku lain mahram ulah ditempo pengecualianana gaya pengecualian keur naon tah keur akad jual belinya jual beli peke teman nempo orang beli baju ke pasar kayak itu si bapak bosna lalaki nanya tawan oh nilainya tukang cimol tukang selalukan atawa keur diajar kitu tanya khususnya Al-Qur'an mah geuningan keur diajar ngaji Quran walau indah amni fitnah senajan aman tina fitnah ieu nempo aki-aki senajan eueus sernudnya si istri eueuh nud-nudan senajan teu amdaweuna sandaikna ka aki-akinya ieu tina nini munya nini gemu teu program tah itu haram naonna haram ningalina walau rokiko senajan ngapina payarumu alaiha haram ka istrinya kade ningali ila syai'in min dalika kana hiji perkara tina badana si lalaki ya haram nempo badana si lalaki narasepna ningali naonna awakna sigono tuh bernil nya ototna wah haram sarwana tos wa bin nisbati lil khawati as-sawatani faqat kumalamun nisbat keur khawat teh nyorangan nyepensen diri menyendiri oratna lalaki nyata sauatani dua gogoreng wungkul apa pakotnya gogoreng dua wungkul antara naon hareup jeung tukang lamun keur nyorangan mah eta orat teh sakitunya ya orat teh tagenya aya eueuh hajat maka de mangabdo aya eueuh pangabutuh mah ulah diilikan nya kagaduan nabi nu panyangkil ayo diilikan atau selfie atau apa selfie jeung bogaan eta masyaallah tak ade
Ieu pangabutuh mah ulah diilikan kecuali aya naon aya hajat aya pangabutuh ya dicukuran geus jabrik atuh pasti katiku ditempo nya ai teh ditempo mah paut bisi kagunting teh atawa ngalatongo nya atawa mubaran bisu bisakeun bisu dina naonna dia huluna nya ulah lewas bisu na huluna nya atau nyukuran atau ngubarannya itu mah aya naon aya pangabutuh aya hajat silakan teu naon mana ieu pangabutuh aya haram saluanya diirikan naon tuh ngajanteng dina alupun kaca badag sopan saha teh cenah kabogo maneh can katempo-katempona ieu teh mangkana geus badag geus ya haram bayu naon mah ari eueuh pangabutuh mah nyala mutamad berarti atuh patasuru analau salasa auratin hasil kesimpulanana ajang lalaki ayat 3 orat hiji orat keur salat nya mana hiji orat keur salat heg kitu tanya orat dihareupeun mahramna atau dihareupeun bangsa lalaki deui nyaeta antara buja jeung tuur macana hiji lalaki teh orat keur salat orat hareupeun awewe mahramna jeung hareupeun papada lalaki deui antara buja jeung tuurnya buja jeung tuur tanya oratna teh kadua sakabe badan oratna lalaki teh sakabe badan sehingga beungeut jeung naonna jeung dampaleungan duana jangsa ajang hareupeun lalaki hareupeun awewe lain mahram awewe deungeun sakabe badan katiluna orat lalaki teh sakumaha gawa goreng dua wungkul lawang hareup jeung lawang tukang wungkul ajang nisbat kumaha ajang nisbat lamun keur nyepen sorangan nya sorangan di mana di kamar terus parun tinggal dice parun sok cepot sing ieu kupingkeun sing eces pisanan ieu ilam sing nyawa anjeun laki awewe urang Cikuya urang mana-mana anna nadrul mar'ati ila zawjiha saestuna ningalina si perempuan ka suamina itu si mar'ah eta jaizun boleh menang silahkan pijami badani dina sakabe badana pek eta nya lamun geus aya akad pertikahan si awewe ningali sakabe badan lalaki peknya cenah yang ningali nu agung anu wengi kitu tanya ngalongok neng itu tanya beda meni asa masyaallah nya misalkan eta silakannya baik sakabe menang si lalaki si awewe si istrina melihat badan suamina kaaksihi sakitnya kitu deui sabalikna si salakina nempo awak awewena si istrina peknya ari geus taun mah geus dina akad pertikahan nya naam tuluy ka neng naamnya bener gitu menang lalaki menang nempo awewe menang nempo lalaki in manaaha minan nadri ila aurati ngan lamun kieu si suamina in mana lamun nyegah itu si jawaz hakasi mar'a minan nadri ningali ila aurati kana auratna si jawaz imtana alaihan dulu maka narima kacegah alaiha kasih awewe ana ningali ilaiha kasa kasih anak aurat ilaiha kana aurat ngan lamun sisana si suamina teh neng kade ulah ningali nu akang teu meunang tanya tah wayana teu meunang teu lamun ditihanan dicaram kusana kusalaki salakina misalkeun mah Abdul Latif cek si awewena teh cek si pemajikanna teh Abdul cenah hayang ningali ulah nya ulah bisi ruas itu tanya gitu kunaon bisi ruas masih gatoke belang itu tanya bisi sieun aya si ihan makanya
masihan segalanya. Dalam dia dicaram kusana ku si suamina wayana ulah teu meunang si seorang istri teu meunang nempo anu naon orat suamina lamun dilarang ku suamina. Bila bil aksi beda jeung sabalikna mah kagak bisa. Jadi boleh. Nya misalkeun kumaha si suami hayang nempo badan awe neng coba udaran tanya udaran ipung moal tuh ang coy nah geus ditikah ku ang moal nya eta teu bisa moal-moalan gitunya. Jadi teu bisa naon sanajan si istrina naon ngalarang mung alim eta tidak boleh gitu dong. Ya pasrahkan saja kalau pengen melihat itu seorang suaminya bikin baik naon sababna jaijun kotan menang sisa masih suami masa sanajan dilarang kusana ku awena sanajan awena embungon menangnya khusus istrina kadanya lain awe lain naon sabab li annau yamliku at-tamattu biha sebab si seorang suami mah milik kana tamattu ngeunaan ngalap suka kaya ta awe wala tamliku tamattu abi sabalikna si seorang istri teu ngamilik kana ngalap suka kaya ta lalaki. Jadi nu memiliki ngalap suka mah si salaki Arisa awewe kumaha teu ngamiliki tinggal menikmati doang menikmatinya teu ngamiliki wayana teu ngamiliki daun geus dionda geus diakad pertikahan bahkan geus make naon mas kiwinnya sabaratina mas kiwinna 10 gram berarti sabolah 5 gramnya 5 gram misalkan gitunya. Terus kalau tamliku bingan ayangan aja mangabdol laki nadru tatapina ari ningalina itu si jauh si salaki Kang Abdul Latif ilapar jihakana etana isi si istri kana parjina si awewe kubulan auduburan eta mah ek lawang hareup atawa lawang tukang makruhun eta dimakruhkeun ngan aya ningali gagaduhan namanya mangabdo ek nu hareup ek nu tukang hukumna makruh iki tu sote lamun teu aya hajat sagonya teu aya pangabot butuh ai kitu mah misalkeun aya pangabutuh si nengna teu bipang nyukurankeun ku Abdul bisa aku neng we ku nyaliran teu ayong ku am gitu atawa cenah ieu teh neng teh naon ieu asa arara teu dina liang taim teh pangingalikeun atuh ku naon aya kremi nya tah aya pangabutuh aya boga nambaan boga naon da obataneun aya pangabutuh eta mah teu naon ngan menang nama hukum makruhnya makruh senajan ningali gagaduhan ningali nu tukang ningali non nu hareup hukumna pedang makruh wa ila batini asan tu karohatan wa lamun ningali ka jero-jerona leuwih banget naonna makruhna ieu ningali luarna wungkul makruhnya menang nama kadinya daripada naon daripada ningali anu baturnya anu baturnya mana na HP-nya ya numpuk majikan ngan lamun diborete hayang nyaho nya jerona dibetekeun nya asaddu karawatan leuwih banget naona leuwih banget makruh nah nya leuwih banget makruh isukan bakal kapangi lamun ngajina parat nah ngaji Fathul Muin mana semua keburu karalawin ayo angot dina bab naon dina bab ngalap suka si salaki kadinya musing sanajan ku ngemotan eta naogenan dieu nya menang saja dikemotan segala rupa dina kitab naon Fathul Muin
ngaji matak sing parat ngaji na. Terus nya eta pernak-pernik antara suami dan istrinya. Ai jeung kaboko mah can aya eta mah. Kumasna geus ditunangan geus ditiguna tah geus dipasi cincin tunangan. Can nya can halal. Patangala patingali beunanya cenah. Ulam ini geus asa jadi suami istri we gitu tanya. Dibawa ke mana-mana. Terus ji orat talak laki antara boja jeung tur begitunya antara boja jeung tur keur salat jeung hareupeun lalaki deui jeung hareupeun mahram kadua sakabeh badan jang hareupeun keur hareupeun awe dengan katilu lamanya eta kur goreng dua wungku oratna teh jang saha jang keur sorangan lamun khawat lamun nyepen sorangan di kamar. Wal amati nya kitu deui oratna amat ai amat teh nyata awewe ngan budak beliannya ieu we nama di peperangan antara kafir jeung naon muslim nya aya naon tah awewe kafir diboyong dibawa ka negeri muslim eta dijieun amatnya amat budak belian dijual beli kan cara doma nya sarana tah cara doma ditita digawe mun di urang mah nya ngaramet kudu daya kita ngepea kudu naon oleh bahkan ditumpakan kunana kudununganna kadinya ditumpakan kudunungan ge mun meunang nah anu hukumna ke jadi beda-bedanya mun nepi ka boga budak ka jadi amat ummi walad disebutna teh jeung saterusna mun amat awewe mun abid laki budak beli geusna geus eueuh cenah loba pembantu beda deui lain naon lain amatnya cenah geuning aya aja jual beli naon manusia we eta mah di luar naon di luar aturannya negara oge ngalarang itu nyata kade hati-hati nengnya hati bisi neng keur di mana mah aya nu ngajakan melalui papanginya kenal-kenalan dina Facebook juga rupai kemana mau dijual belikan ku batur naudzubillah min dari kadenengnya terus ayahnya ayah kita hati-hati tarat namat sakumarat namat sarwarat namat keur salat mah orat naamat keur salat antara buja jeung tur wakada indal hijalil mahaim kitu dia hareupeun lalaki mahramna ieu awewe ye awewe amatnya awewe amat budak bulian hareupeun lalaki mahramna antara buja jeung tur nya atuh ningali susuna meunang ge naon atuh kasurat lamun hareupeun mahramna